Mudah-mudahan hidup sing ditebihkeun balaina dicakapkeun milik sarejekina sing ageng milik sarejekina keng kajembaran ti Allah Subhanahu wa taala lahir batin oge keng kabahagiaan lahir batin. Yang kitu deui mudah-mudahan hidup ngadayung rumah tanggi sing dipaparian ulpah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah ma'alif teh ulpah teh eusina ulpah opat, hiji bogoh, dua nyaah, tilu karunya, opat tanggung jawab, sing silih pikanya silih pika asih, silih pika dede, silih tanggung jawab antawi suami istri. Watawasobil haki, silih wasiatan karena benar, silih ajak, silih gehingkeun kana kasayangnya hidup bager. Oke mudah-mudahan hidup ngadayuh rumah tanggi sing sapatos rumah tanggina Kangjeng Nabi Adam alaihissalam sareng Siti Hawa, sapertos rumah tanggina Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam sareng Dewi Julaiho, sapertos rumah tanggina Kangjeng Nabi Ibrahim sareng Siti Saroh, sapertos rumah tanggina ka Siti Nabi Kangjeng Nabi Sayyidina Ali karamallahu wajhah sareng Dewi Fatimah Azhar.